Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwajan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa timbang rahimakumullah, ayat ke-53 Allah Subhanahu wa taala masih ngatofkeun kana parentah nusata acana neta ilmutan nikmat anu tos dipaparin ka Bani Israil. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa id ataina Musa kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Jeung emut nalika kami maparin ka Nabi Musa alkitab wal furqana sareng furqan la'allakum tahtadun, supaya anjeun jadi jalma-jalma anu meunang pituduh. Ikhwatul iman rahimakumullah, ieu idna nuka 4 ditos 4. Cing inget ka 4 kali tah ieu teh. Ya nuduhkeun yen kumaha bedegongna Bani Israil nepikeun ka diingetanana geus leuwih ti sakali, geus leuwih ti hiji perkara. Tapi justru ini juga perkara yang harus disyukuri karena itu pernah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Bani Israil. Nah, yang diingatkan di ayat ini adalah wa id ataina Musa kitaba wal furqan. Dan ingat ketika kami memberikan pada Nabi Musa itu kitab, alkitab wal furqan dan juga furqan. Ini dalam konteks bahasanya, struktur bahasanya Alkitab wal Furqan itu dua hal yang berbeda. Padahal kadang justru kitab itu disebutkan Nazalal Furqan, yang telah menurunkan Al-Furqan. Al-Furqan itu kitab. Nah, berarti tapi dalam ayat ini dibedakan. Satu Alkitab dengan bentuk yang ma'rifat, wal Furqan juga dengan bentuk yang ma'rifat. Nah, kemudian ini dipisah penyebutannya, berarti ini menunjukkan dua hal yang berbeda. Nah, ku pengertian sederhana bahwa kitab itu adalah sesuatu yang dikumpulkan. Jadi kitab itu adalah sesuatu yang dikumpulkan. Bapak nulis mim, terus sin, jim, dal, harokatan, masjidun. Eta teh artina teh kitab. Naon kitab teh? Kataba. Kataba teh artina menulis. Berarti kitab teh tulisan. Tulisan itu artinya menyatukan beberapa hal sehingga menjadi kesatuan anu kahati, sebut we kitab. Dina kewajiban eker saum Allah menggunakan kalimat ini. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba. Wahai orang-orang beriman telah dituliskan masa pokokna mah. Karena kataba itu artinya kutiba. Tetapi di sini diartikan kutiba itu adalah diwajibkan. Kenapa? Karena sifat saum itu ternyata mengumpulkan beberapa ibadah sehingga menjadi satu kesatuan. Otak anu saum bisa bari salat. Bisa bari maca Quran, bisa bari digawe. Tah eta teh ku saum dihijikeun kabehanan jadi ibadah. Tong wakama nu puguh ibadah dalam bentuk melakukan, ku sarena oge, ku cicingna oge ibadah. Naon ibadah teh sarena? Saumna. Kan bari sarege ibadah, tak saum. Nah, di waktu barakallahu, maka Alkitab yang diberikan kepada Nabi Musa yang kita sebut dengan Taurat itu merupakan kumpulan-kumpulan dari perintah-perintah dan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan kepada Nabi Musa. Bukan dalam artian berbentuk kitab, karena di ayat kemarin yang telah kita bahas ternyata bentuknya bukan kitab seperti yang kita pahami. Ayat kafran, ayat usian beberapa lembar siga Al-Quran, bukan, tetapi disebutnya itu alwah, di lembaran-lembaran yang terbuat dari pelepah kayu. Pelepahnya itu disebut nanti alwah.
Nah, maka maksud yang dimaksud dengan Alkitab kumpulan-kumpulan peraturan Allah Subhanahu wa taala yang diterima oleh Nabi Musa. Disebat dengan the Ten Commandments, jadi 10 perintah Tuhan pada Nabi Musa untuk Bani Israel yang diterima di Bukit Tur Sina. Kita. Muka 2 wal furqan dan juga al furqan. Nah, kalimat furqan itu dari kalimat Paroko teh artina misahkeun. Paroko itu artina memisahkan. Aya memisahkan, aya anu kuduna ngahiji, aya anu kuduna misah. Ya, jadi misahkeun teh aya anu kuduna ngahiji dipisahkeun, aya anu kuduna misah ngahiji dipisahkeun. Sehingga kuku lamun dicabut misahkeun nu kuduna ngahiji atau misahkeun nu kuduna misah kunaon sadaya saya dicabutna soalna misahkeun anu kuduna misah kunaon sabab kuku mah bagian tina awak tina jari nya terusnya jadi kudu ngahiji kuku mah da memang bagian tina awak tina jari. Ayeuna misahkeun kutil. Kutil bagian tina awak sanes. Sanes. Enak meresihan daki. Dikun ka dikrok kitu nya. Entai geuningan. Eta misahkeun nu kuduna misah, misahkeun kuduna hiji. Misahkeun anu kuduna misah. Teh anu kuduna misah mah disebutna teh eta namina tazkiyah. Tazkiyah di meresihan. Punten nya meresihan kuduna misah. Sabab daki mah lain bukan bagian dari awak. Nah, maka zakat itu sifatnya zakat membersihkan, memisahkan sesuatu yang harusnya terpisah. Kalau kita sadari bahwa zakat itu bukan harta kita, kuduna misah untuk membersihkan diri kita dari kotoran-kotoran ketika mendapatkan harta tersebut. Beda jeung misalnya teh nu kuduna ngahiji, tah nu kuduna ngahiji mah sebutna teh amputasi nya atawa misalnya teh naon namanya teh nya dipotong karena memang harusnya ngahiji. Nah, umat Islam teh kuduna ngarasa ieu teh ajaran Islam lain gitu. Sabab lamun ieu ajaran Islam bener teh mah kudu ngahiji. Tapi lamun misalna ieu lain ajaran Islam sanajan dilakukeun geus lila geus berabad-abad geus turun temurun tapi lain tina ajaran Islam kudu dipisahkeun. Nah, cilakana lamun jelema ngarasa lain anu kuduna mah misah tapi dihijikeun tasna mah siga nu kutilan teh ditimbang asalna teh 60 ayeuna 6 hiji alhamdulillah cenah nambahan 1 kilo aya teh kutilna nu nambahan. Jadi umat Islam teh asa berat asa hade teh ternyata kumangan ku kutil anu lain bagianana nya tak ditinggal we eta dina Al-Qur'an dina hadisna Nabi kitu teh gampil keur misakeun ieu anu mangandeu ieu anu kutil atawa ieu teh memang bagian tina Islam. Tah eta perbedaan antara paroko jeung nu namina tazkiyah. Nah, paroko itu memisahkan sesuatu yang memang harusnya itu asal pokoknya itu adalah nyatu. Nah, ini kenapa tuh disebutkan anu namina petunjuk yang diberikan pada Nabi Isa itu Al-Furqan. Al-Furqan memisahkan. Karena ikhwatimah rahimakumullah yang disebut dengan Furqan itu sudah harus bisa memisahkan tak fungsina. Sudah harus bisa memisahkan apa? Yang hak dengan yang batil, yang benar dengan yang salah. Nah, itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan Alkitab yang diterima oleh Nabi Musa. Kenapa kitab yang sebelumnya itu
Taurat yaitu Zabur itu tidak disebutkan Al-Furqan karena tidak ada sifat ini, membedakan mana yang boleh, yang tidak boleh, mana yang haram dan tidak haram. Nah, detail komandemen itu diterapkan lagi, diwahyukan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an di Al-An'am surat ke-6 ayat 151 dan seterusnya. Utslu ma uhiya ilaika minal kitab. Qul ta'alau utslu ma uhiya ilaika minal kitab. Terus supaya entong musyrik ka Allah, ka indung bapa kudu hade, ulah ngerangan kimbangan, ulah zina jeung saterasna mendekati harta anak yatim. Itu menjadi penjelas hukum bahwa ini boleh dan ini tidak boleh. Nah, Al-Furqan itu sudah dimiliki sifatnya oleh Alkitab Taurat. Dan penyebutan di dalam Al-Quran itu untuk kalimat Furqan hanya dua, untuk Taurat dan untuk Al-Quran. Karena Al-Quran dan At-Taurat itu sama sifatnya, membedakan yang hak dengan yang batil, mana yang boleh dan mana yang tidak. Maka dengan pemisahan dua kalimat ini seolah-olah menerangkan kepada kita yang anu maca Alkitab teh cantang tu jadi Furqan kerdirina macana, tapi geningan itu jadi pendorong untuk melakukan sesuatu. Maca sana waqulu linnasi husna, jeung cenah kudu nyarita ka jalma teh anu hade. Geningan pamajikan kasar, ka budak teh hade, ka tatangga goreng, lebih resep ngagibah, ngagosip, ngomongkeun batur. Berarti eta teh bacaannya itu hanya jadi kitab, hanya jadi hukum-hukum yang terkumpul, tapi terjadi Furqan ke dirina, itu bisa ngebedakan. Padahal Furqan itu adalah sifat dari petunjuk. Pikeun ka urang teh apa ye ka dieu jalana, lamun ka dieu lurus, tak ieu nu dituju, lamun ka kiri atawa ka kanan nyasar eta mah tah nepikeun ka apa ku kituna. Berarti ilmu nu ku urang kengekeun tina kitab teh geus jadi Furqan lamun dituturkeun, lamun apa jeung lamun dituturkeun jadi pembeda. Tapi lamun teu hanya sebatas bacaan dan sebagainya ieu nu riweuh. Nah, celakanya umat Islam pun sama. Kebanyakan dari mereka itu bukan mengamalkan Al-Quran, bukan membaca Al-Quran, tapi hanya menyuarakan Al-Quran. Jadi supaya Al-Quran dibaca keluar suarana hukum itu tak terjadi pembeda, terjadi pembeda terdiri. Ya, oleh karena itu ibarat rahimakumullah, jelas dalam ayat ini la'allakum tahtadun, supaya kalian mendapat petunjuk. Kenapa? Karena Alkitab itu sifatnya sudah ada, dan ketika kita gunakan maka sifat itu akan bermanfaat bagi kita. Nah, ini yang disebut dengan ilmu. Apa yang diterangkan hari ini itu ini belum tentu jadi ilmu bagi saya ataupun bagi waktu iman sekalian. Tapi ketika itu dipahami, diamalkan, jadi petunjuk dalam menjalani kehidupan kita, nah eta nu disebat jadi ilmu teh. Lamun misalnya ngan ukur sakadar dibejakeun, eta mah ukur informasi, ngan ukur khobar. Jadi cantang tuh jadi ilmu lamun can dilaksanakeun. Mudah-mudahan urang sadayana kalabat jalma-jalma anu rajin nuntut ilmu dilapangkeun dadana ku Allah Subhanahu wa taala. Dugikeun ka ilmu teh nyerap kana jiwa, jadi pendorong jeung pemisah Al-Furqan pikeun kehidupan urang sadayana, pikeun ka apa mana anu hak nu batil jeung urang disebatkeun Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arinal batila batilan warzuqna tinaba. Qul qouli hada wastaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.